Ternyata baong jeung bedegongna anak urang teh peringatan keur nu ngaran indung, peringatan keur nu ngaran bapa. Jadi artina supaya silih rasakeun matak cek bahasa kolot keun siahkeun siah engke emak geus eueuh bapa geus eueuh bakal karasa ku diri maneh. Bener Pak? Tuh. Budak nu soleh nu kumaha atuh budak nu soleh tah. Budak nu soleh mah toong cek bahasa padalangan. Lamun ibu lalajo wayang geuning Sabta Mustika Dharma Buana teng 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 Sabtanira ngahaja ngaraweun nurutan. Sabta 7 mustika jimat dharma kahirupan buana alam dunia. Budak soleh teh nu boga 7 jimat dina dirina. Kuring wani nerangkeun jimat di dieu teh batur teu wani sabab batur masuk ngacung boro-boro 7 mang masa keresek. Cing teu naon mang batu ali. Cing teu naha batu ali dianggap jimat sakti. Palebamana saktina 14 mulur sok dimandian. Cek hate lamun bener batu ali sakti entong dimandian ku mang gorolongkeun kawalungan cenah mani ku sorangan. Atuh palit jang maknya aya nu sakti palit. Da lain eta nu dimaksud jimat teh. Sabta 7 mustika jimat dharma kahirupan buana alam dunia. 7 jimat dina diri kakara jelema disebut soleh. Naon eta nu 7 jimat urang ngitung 1 2 3 4 5 genep 7. Sabta teh pan 7. Mun kolot baheula ngitung mun ku basa Arab wahidun isnani salasatun arbaatun khamsatun tis'atun sab'atun. Lamun ku bahasa Sangsekerta eka dwi tri catur panca lasta sabta. Lamun ku kolot baheula jing buang geong tanuk uncal ngarampeo tek tek berwek genjreng. Matak baheula mah jang gerasa kola kudu punten berwek salapan. Jing buang geong tanuk uncal ngarampeo tek tek berwek tuh salapan genjreng 10 lamun sireng 11 meureun. Ih. Power kudu boga 7 jimat dina diri. Nya angka 7 sakti langit sab'a samawati 7 lapis langit bumi 7 lapis bumi aki-aki bedegong 7. Lamun geus kolot teu meunang jodoh mandi di 7 make kembang 7. Nu ngalaman mah arapal geuning eta angka 7. Naon atuh Sep angka 7 teh orang Garut mere pepelingna. Lamun lalajo wayang lalajo calung angklung sok geuning aya rayak-rayak pasti bisa kolot mah. Rende berem rende hideng eta rende kayas kolen tangan eta beki hebel beki nineng lawas kaedanan eta rende hidung rende kayas kolen tangan beki hebel beki nineng lawas kaedanan eta mah metode da di jerona malain eta. Naon atuh budak soleh teh nu boga 7 jimat na dirina. Sager bager bener pinter
singer jujur tur tabeunghar eta cager bager bener pinter singer jujur tur tabeunghar eta cager ben pin singer jujur tur tabeung cager bener sing jujur tur tabeunghar. Keren ya pengawasan juga rapal. Biasanya ge pengajian warhobeh ibu warpoh kabeh. Insya Allah berarti dia teh ibu makan baik di matang diapalkan ngan balik dia kuring yakin di jalan bakal ki cager bagus apal orangnya balik dia salaki teh datang salaki cek ibu teh assalamualaikum waalaikumsalam cek salaki teh di mana pengawasan saha ustadna gerhana nuna TikTok menang ilmu ti ustadana menang sidik salaki keur lulungu dar ibu jaipongan cagur bagur kumaha cek salaki eureun mah ngaostana jadi gelo budak soleh teh cager bager bener pinter singer jujur beunghar cicing dina angka eta soleh cager lahir cager batin teu saeutik jelema cager lahir gering batin panasan teu kaopan cegukan jeung punungan Jogja tetat terus ya teu riweuh cager lahir cager ngan batin Pak gering tekaur batur maju panas tiris tekaur batur alus bayeuna kamajuan dina ekonomina dituding wae hate nu gering matak jadi jelema anu soleh teh jelema nu cager lahir cager dua bager daek ibu boga salaki nu tik-tikan tik-tikan gini mang kemana muli pedajang nah itu nita pemajikan tersuruh teing kamari ke pembulangan 1.500 terbalik deh yey salaki gitu anjir amit-amit Gusti iya ngaran salaki mah kudu bager ka pemajikan nah ngaran salaki kudu bager ka pemajikan sabab rek ngalahirkeun anak nu soleh tuturkeun heula ku bapana atuh sing soleh minimal bager ka pemajikan magra masak tapasageunana magra nyangu tabeasna magra dangdan talat dangdana magra ibak tah sabun seungitna mah di parfum tah parfumna genah ibu moal menta di masa lulur sadia ieu mah teu ongkoh hayang geulis aya lipstik geus dicokelan ku bilik dek geulis kumaha lur bager lalaki nu bager netes ka anak bakal jadi bager sarua matak bener kolot baheula mapagahan ka anak naon kolot baheula pabagahan anak ka anak pan lamun disunatan teh geuning aya sawer panganten sawer disunat bahasana ge bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran Islam ngabogaan ciri nu moal pahili
Omaat Asep ulah lali patokan ti Maha Suci. Naon pelajaran anak pelebah ngawurkeun beas awur hiji beas dua es bonbon cek ibu es bonbon teh da cek abdi permen da ibu mah anggar we nyebut Pepsodent ge odol. Kade Pak ya mangga sokang izin diawurkeun teh beas naon maknana eta beas diawur-awur kasisi kasihan jalan ibu. Nah. Kedorang selain penceramah teh ada tukang parkir ongkoh kalem weh. Nu diawurkeun teh es bonbon. Naon maknana eta ngawurkeun beas didik budak cenah bager ka dulur cenah bager ka batur. Nah sebab nu ngaran hirup mah bakal susah lamun urang tanpa dulur. Mata urang teh kudu akur jeung asli teh bener bu sing sumpah ngawurkeun eta bias teh maknana sing bager ka batur. Ai urang mah didik budak teh jujur lain kitu. Mun budak boga barang dahar geuning leos keluar tong dahar teh tong dibawa keluar bisi batur hayang mana can seubeuh. Nitah naon eta? Nitah kumat. Mata akhirna teh kitu geus sekolah teh kumatna ya amit-amit Gusti. Kudu nama didik bager sabab budak soleh teh cager lahir cager batin kadua bager artinya bager teh lamun jelema hayang bager tangtu Allah bakal mere daku Allah teh spek maneh bager ku kami disediakeun milikna geuning teh saeutik jelema loba milik tapi teu bager nu akhirna teh sangsara kakolotnakeun. Ya lamun boga duit 1 juta 25 keluarkan maka nu 25 nyalametkeun 875 bikin ke anak jagjag bikin ke pemajikan soleh dituang ke urang jadi sumsum jadi balung jadi bagal pangawasa jadi kulit jadi daging pakai ibadah beres 25 lamun 25 tadi bikin ka yatim tadi bikin ka miskin diteun dengan anak 1 juta maka nu 25 jadi penyakit dina angka 875 bikin ka anak badung bikin ka pamajikan ngerwas dituang kurang jadi kulit jadi daging jadi bagal pengawasa akhirnya jadi penyakit 10 tahun teu ngaluarkeun 25 tina 1 juta rumah sakit nu mana diungahan kudu keluar eta duit mata lamun hirup hayang jagjag hayang sehat bantuan batur tuh ngarah aya doa jelema ngeclak Cipanon tengah peting milik urang rezeki urang jadi genah umur urang jadi panjang nah aya ragrag Cipanon batur tengah peting ngadoakeun awak urang well ari ieu mah pan lain geus beunghar ge masih kan hayang BLT
Maria tuh gedong sigrong mobil mewah sawalega kongkorong boga gelang aya RT dicarekan RT gelo RT edan situ kunaon dari ibu batur menang BLT aing tau sing depan ibu mah gedong sigrong mobil mewah sawalega hayang we cenah ngasaan bersyukur tina kabengharan paingan bakal sangsara kakolot nakeun nah teu bersyukur sanggeus dibeungharkeun dalus nama jelema beunghar mah lain kitu RT hampura maka bere BLT mak marek dibikeun deui pangmikeunkeun kanu hakna bisi jadi panyakit keur emak ta eta jelema syukur asli mah da nyage ibu keprok da eueuh nu kitu teh eueuh anger we era cager lahir cager batin bager atuh peperiheun gitu mere manteu atukeun da eta mah pemerintah negara dibikeun anu miskin kumaha tadi dinya Pak sakedeung deui Ramadan datang urang kudu bisa nahan lapar jeung dahaga enteng teuing nahan lapar jeung dahaga mah nu hese mah peduli kanu lapar kanu bener ya keur ibu ayeuna Ramadan datang suka bunga gogonyakan Ramadan can datang tanggal hiji can datang baju mah geus dipikiran keur nu sangsara mah jujur Pak ayeuna teh keur nyegruk cai panonna nyengareupan poe Salasa naha duit can aya beas bari mahal heuban bebelian ge mahal duit eueuh nyurucut cai panon cenah jangkeun bae teu puasa ge lain si eta salah teu puasa ngan bongan leungit kabungah tina dirina atuh kumaha kewajiban orang jelema nu aya jamin ngarasi itu daek puasa di dieu makna bager nu sabenerna cager bager bener bener cek hukum agama bener cek hukum negara bener cek hukum adat mangka di urang mah disebut adat kabiasaan ada jelema gumantung adatna masing-masing matak nu ngaran hirup kudu bisa silih ajen jeung batur da adatna teh beda-beda ibarat ibu ya salaki jeung awewe aya deui saat pasihan jalan deui jadi tukang parkir heula eng kade Pak aduh ya sok majeng luruskeun luruskeun Kang luruskeun iya awas bu eta cokor ya sebelum eta sampean aing ngomong teh ka mana karba sok lajeng lumayan jadi tukang parkir 5 menit tak gituan heula hirupa kudu bisa jadi ajen jeung budayana masing-masing Padalarang bakal beda jeung Tasik bakal beda jeung Garut bakal beda jeung Cimaung nu keren mah bahasa mah Garut Pak Sunda teh Sunda lentong bari rengkuh ongkoh matak di Garut mah maraban hayam ge alus kur titit beda yang di dia maraban hayam teh bari nyi heeh meni yai amit-amit Gusti jauh tadi ya jauh di dia lain ngadak-ngadak cara renti teh aya naon
Tasik, Banten budayana beda. Apaan di Garut mah maraban hayam gitu kur titit. Kalau mau di dia mah lain gitu. Di dia mah maraban hayam bari nyindiran minantu. Minantu heubeuh teu usaha ya dahar beuki. Kumaha ceuk mitoha kur titit. Kur titit. Bener hayam barang lebok beuki usaha tara. Bari gigireun minantu mata isukna teh hayam teu leungit. Nah dicekek ku minantuna. Budaya na beda. Lewas ka Tasik maca sholawat jadi es lilin. Allahumma sholli ala Muhammad. Tasik. Loel ka Garut jadi aya alokan sholatu hoho salamu hoho alatu haha rasulil haha Garut. Belajar ke Banten jadi hohoak sholatullah salamullah ala tuha rasulillah ajib Banten tong pasea jelema kudu bisa silih ajenan. Tasik itu Garut gitu Banten gitu kan dan dibaca mah sholawat kene sholawat teu kudu pasea. Sok lalajuan lamun ibu aya nu maot hayang maca tahlil. Tahlil urang tilu carana nu tungkul nu ngagedeg jeung nu muih. Aya nu tahlil bari tungkul geuning la ilaha illallah hudang-hudang deuk dahar. Aya oge nu tahlil bari ngagedeg la ilaha illallah la ilaha illallah kalamang stop pula nah tetungkul teu cenep tempo cenah kumaneh nu tungkul ngadon sare jadi emang di budak ieu ngarah teu sare ngadu paling pautur nu muter illallah sajam setengah lur tahlil teh nah ada teh dahar acan gorolo we ongke uger sih datang ka imah teh ngalempreh di gebrane ku pamajikanana datang ka imah ranyai ditaong kusim kuring teh kumaha lur beres alah cenah euy ripuh mangkaning jadwal jumaah isuk manehna khutbah. Nah dari khutbah nu kuat hade atuh bapak-bapak ibu-ibu ahli wiridan jika abdi bener tepung jeung Allah ngagebag eta kuring cing teh bebengok mana nyebutkeun tepung jeung Allah. Nabi Musa wae teu sanggupeun cek Nabi Musa Gusti abdi hoyong ningal gambaran salira Gusti kumaha cek Allah geura tempo panon poe serap Gusti nempo panon poe ciptaan kami nyebut serap komo nempo kami nu nyieuna ieu ahli wiridan kuat nyebutkeun tepung jeung Allah cek teh kumaha lur bentukna ranyai dianggap kicak-kicak Gusti teh mah cara tahlil wae geus beda durang tapi balikeun atukeun beda macana daeusieuna mah sarua la ilaha teu aya pangeran angin Allah teu nu ngajadikeun aing Allah teu aya nu ngabisakeun angin Allah teu aya nu minterkeun angin Allah teu aya nu ngawujudkeun angin Allah matak wujud teh ieu tong sok ayeuna batur wujud batur ku Allah wujud urang ge ku Allah nah maka jeung kudu ngaledek wujud batur jadina ibu ku Allah jadina kuring ge ku si Allah bener. Da manusia mah tuh dedek pangadeg sampurna rambut halis kumis janggot bulu dada bulu bitis pah gandeng rambut manyangan halis teu manyangan naon eta rob ai rob teh Allah nu ngajadikeun Allah nu miara Allah nu ngatur mata buuk mamanyangan halis mah teu beurah manyangan mata kade kaum ibu-ibu halis geus alus krok ganti ku patlot atuh balik pangajian teh gembrong salaki nah leungit hiji bulu panon dipanyangan atuh pelebah momoter meni soak mangos ieu geus sampurna ieu geus teu kudu riweuh. Bapak
bapak kumisan janggotan, ibu eueuh kumis eueuh janggot, simbol keur lalaki kumis panjang janggot panjang, matak lalaki mah teu meunang buat baeud jemedat jemedud. Nah ngewa sok deui sok. Oh aja kada ibu eta sampean. Wah dah hayang teh 10 begitu genah. Eta baru eta sampean dek. Sok majeng Kang. Gade. Ya sok. Awas deh. Aya deui. Sok. Tuluy. Genah waktu teh be aku kieu we. Lajeng sok. Aduh. Tah kakara sapanjang ceramah jadi tukang parkir heula tah kakara ya. Awas deh eta sampean deh, awas. Awas Bu. Bener geus viral deui we. Kamu dia sekedik. Ya, lurus. Iya. Waduh. No. Oh, kalem. Marah. Power aku bahasa laki nanya kuat bawel gitu tapi halus aya deui atuh da sedih atuh tong dialangkeun bada jalan atuh ya teh wajar we geus lah. Yes. Well, very good, very well. Iya, dedek pangadeg manusia mah sampurna, rambut manjangan, halis teu manjangan, nah bet kitu sabab Allah teu butuhan ku halis panjang. Kabayang teu sakasep-kasep nu kuring rambut. Matak bapak mah kumis aya, janggot aya, ibu mah kumis eueuh, janggot eueuh. Bapak teh teu boga hak buat baeud jemedat jemedud. Nah, lamun aya salah kisok buat baeud nya teh era aku kumis gede. Kumis badag baeud panjiga lele useupeun. Coba ieu ibu kumis eueuh janggot eueuh baeud ge alus we sanajan jiga jeruk deuk bitu. Didinya Pak urang sebagai lalaki nemukeun kawibawaan selabe lalaki. Matak lalaki mah tong buat baeud lamun sok aya lalaki buat baeud dierok isuk deui mah. Lalaki mah ngakal tugasna ge ngarah pamajikan ngakel, lalaki mah ngarah pamajikan ngari. Bener? Pangan sabalikna ibu deui kudu ngarasakeun kacape kalungse kadipu salaki. Mun salaki datang teu panyabaan papa ibu geuning bapak sumping lentong ieu teh atuh lain kieu wae ka salaki teh geuning bapak parata sumping nya mah gek dina bang barung laan sapatuna porosotkeun kaos kakina. Kade ulah nyebutkeun bau tarasi naikkan duit nebeki. Tatap usap kesangna lu atlet cokot ku jimpo usapan heula suntangan emah
beres gitu init ibu teh ka dapur nyokot cai sanajan teu make gula bikin kasalaki suruput ternyata amisen nu amis lain gula nu amis budi ibu kasalakina beres gitu bapak nabi lita acan netepan mangga kajaman bawa ka cai beres ti cai bikin sajadahna sarungna kopeahna dekul salat beres salat ibu ngelibet ka hareup dek naon dek menta hampura kasalaki bapana hapunten jisim abdi capek lungseri putunu gening bapak teh melaan jisim abdi hapunten ieu teh ceramah teh jero teuing da tempat teh kiceupna awewe di dieu eueuh nu kitu lamun salaki datang teh nagog ning lawan patok menang duit teh talamun eta heueuh teh cek salaki teh boro-boro duit jeung duit peletuk teh geuning panyarekan aduh Senin Bang Emok Salasa MBK Rebo PNPM capek da eta atuh sagala diinjeuman tah surak rumasa teh tuh cager bager bener tah matahak nu ngaran kahirupan mah kudu bener cek agama bener cek dari agama bener cek hukum adat saadatna masing-masing sacirina masing kuring jika kieu keun bae we dan diomongkeun lagi agama batur kopiah ngomong agama nu diudeng ngomong agama geuning sarua eta naon beda mah jeung kudu pasea ku bajuna well tah sedih atuh da kana burger teh ieu mah 11 23 teu beres-beres ai di dieu loba nu 11 loba nu 23 loba nu 23 ta ibu teh ngawadul nu puguh mah loba nu henteu atuh da lain kudu pase aku cara cager bager bener tah bener cek hukum negara bener cek hukum agama bener cek hukum adat sabab urang saadatna masing cager bager bener pinter budak nu alus teh pinter lain pinter ranking hiji di sakolana lain pinter matematikana lain pinter bahasa Inggrisna naon hartina budak pinter lamun teu gablek etika ka inung bapana Allah kajen ranking hiji komputer jago Inggris pinter tapi teu bisa ngajaga etika kanu jadi kolotna nah naonan make jeung pinter justru budak nu pangboloho-bolohona nu teu bisa ngaragangan ka indung bapak nabi ka teu japal jasa kolot ka anakna well tanggal 22 disebut hari ibu jepret foto jeung inungna sayang nana ngumah wadah kitaro itu ibu nyiwit budak dengekeun sia cenah ari cek anakna teh ngalawan dia mamah ge baheula kitu cager bager bener pinter lain pinter juara hiji lain pinter komputer lain pinter bahasa Inggris kolot baheula teu pinter-pinter amat tapi bisa ngahargaan ka kolotna budak ayeuna palalintar tapi leungit etika ka kolotna bener teu Bu iya ya dihancar siap lah kalem budak soleh teh nu ngarti nu surti nu apa jasa ka kolotna Bandungan jasa kolot gubrag kadunya guyang getih raga pabisa jeung nyawa maot pingaraneunana boga kadaharan diwikeun heula ka anak ridho indung malapar nu penting anak seubeuh ridho indung capek nu penting anak teu capek ridho ngajual sawah nu penting barudak beunang marenang ijazah ieu ge hajat kieu dalin kahayang anak kahayang kolot anak mah itu ngadon sare berarti kahayang kolot ngan bisa
tuh anak engke nyugemakeun kolot ku gigiwan. Ieu background mahal, Pak. 15 juta nu kieu wungkul ceuk nu keterpal we tuh. Tuh katuangan sabaraha puluh jutaan, sound system sabaraha jutaan. Kalau eta cai ku pohar-pohar teuing. Keur ustad ieu teh. La ilaha illallah Gusti Robi 3, 4, 5, 6, 7 diinum kabeh ngerebek beteng urang atuh. Abong ka ustadnya panggung di kieu-kieu jiga ieu hiburan